Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mangga urang neraskeun deui hancaan aosan kitab Wasiatul Mustofa. Mugi-mugi aya barokah sareng mangpaat kanggo sadayana. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali he Imam Ali. Kangjeng Rasul ngadauh ka Imam Ali, ya Ali he Imam Ali, la yaqbalu moal narima sopo Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala solatan ing solat bila wuduin kalawan ora duwe wudu, tegaduh wudu. Wala sadaqatan jeung Allah moal narima ing sedekah minal harami tina barang haram. Wahai Imam Ali, Allah tidak akan menerima salatnya seseorang yang mana orang tersebut punya hadas atau tidak punya wudu. Begitu juga Allah tidak akan menerima satu sedekah yang mana harta yang disedekahkan tersebut itu harta haram. Ya Ali, hai Imam Ali, la yazalu teureun-eureun atau napi ora gingsir-gingsir sopo al mukminu wong mukmin iku fi ziyadatin ing dalam tambah-tambah fi dinihi ing dalam agamane si mukmin, tambah kekuatan, tambah keyakinan. Malam yakul ing dalam salagine ora mangan ya si mukmin al harama ing barang haram. Waman jeung saha jalmi faroko anu misah si jalmi al ulamaa ing ulama mata mangka bakal mati naon kolbuhu hatena yasiman. Siapa orang yang menjadi ulama maka hatinya akan mati. Wa amiya jeung lolong si hate ang taatillahi ta'ala saking taat ka Allah Ta'ala. Ya Ali, hai Imam Ali, man saha-saha jalmi qara'a nu maca si jalmi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an walam yuhilla jeung teu ngahalalkeun si jalmi halalahu ing perkara nu dihalalkeun ku Al-Qur'an walam yuharrim jeung teu ngaharamkeun si jalmi haramahu ing perkara diharamkeun ku Al-Qur'an kana mangka bakal aya si jalmi eta minal ladzina ti golongan jalmi-jalmi nabadhu anu ngabuang ya si alladzina kitaballahi ing kitabna Gusti Allah tegasna Al-Qur'an wara'a zuhurihim
katukangeun pirang-pirang tong nasi alladzina. Faslun ari ieu teh fasal fil wudu'i anu tetep dina martelakeun wudu was sholati sareng salat. Qala parantos ngadawu sapa an-nabiyyu nabi agung alaihi salatu wassalam, ya Ali wahai Imam Ali, istaqsi ngatogeun anjeun isbaghal wudu'i kana nyampurnakeun wudu. Fa innahu karna satone wudu iku syatrul imani sebagian tina iman. Fa idza tawadda'ta mangka di mana-mana wudu anjeun fala tusrib mangka ulah leuwihkeun anjeun fil ma'i dina nganggo cai. Andaikan engkau berwudu, maka janganlah berlebih-lebihan ketika menggunakan air. Fa idza farauta mangka di mana geus beres anjeun ming tuhrin tina susuci, faqra mangka maca anjeun inna anzalnahu fi lailatul qadri ing surat inna anzalnahu fi lailatul qadri sampai selesai. Baca mim ba'di ghusil qadamaini tina saparantos ngumbah dampal sikil dua. Artinya ketika kita selesai wudu, selesai membasuh kaki, maka sunnah membaca surah Al-Qadar. Al-Qadar, inna anzalnahu fil qadri. Bacanya asra marratin kalawan 10 pirang-pirang balikan. Faidahna yufarrij mangka bakal ngilangkeun sapa Allahu Gusti Allah hammaka ing kasusah anjeun. Jadi andaikan kita punya kesusahan, mangga berwudu, habis wudu habis membasuh kedua telapak kaki, kita baca surat Al-Qadar sebanyak 10 kali. Ya Ali Imam Ali idza farauta di mana geus beres anjeun minat toharoti saking susuci tina wudu teh, pakhud mangka nyandak anjeun ma'an ing cai, ambillah segenggam air, wamsa jeung usap anjeun biadaeka kalawan tangan dua anjeun, biadaeka kalawan tangan dua anjeun, ngusap rokobataka ing punduk anjeun, rokobataka ing punduk anjeun. Jadi Rasulullah Imam Ali, andaikan engkau selesai berwudu, bersuci, maka ambillah air menggunakan telapak tangan, tempelkan ke bagian punduk. Waqul jeung maca anjeun, saya baca ini. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak astaghfiruka wa atubu ilaik. Membaca lafaz ini, subhanaka maha suci Gusti, Allahumma Allah wa bihamdika jeung muji adu kasamulian, asyhadu nyaksian abdi an ing sana kelakuan iku la ilaha tayfan hak disembah iku mawjud
illa anta ing Gusti. Wahdaka tingkahna hiji Gusti. La syarika teu anu ngarencangan iku mawjud laka ka Gusti. Astaghfirun nuhunkeun hampura abdi ka Gusti. Wa atubu jeung tobat ingsun ilaika ka Gusti. Baca doa tadi. Sumangdur, setelah membaca doa tersebut, sumangdur lajeng ningali anjeun ilal ardi kana bumi, tungkulkeun paningal kana tanah. Wa qul jeung ucap anjeun asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Baca lapad asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Asyhadu nyaksian ingsun anna Muhammadan ing sayaktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduka abid Gusti wa rasuluka lan utusan Gusti. Faidahnya fa inna man karna sasana jalmi kana senyana sahasa jalmi iku qala maca si jalmi hadza ing ieu doa teh hadza ing doa teh nyata membaca subhanallah hamdik dan seterusnya ghafara mangka bakal ngahampura fa innaman kana sanyana saha jalma eta qala maca sing hading doa ing amalan dikir tadi ghafara mangka bakal ngahampura sapa Allah Gusti Allah lahu kaeta si jalmi ngahampura kulla saghiratin ing saban-saban dosa alit wa kabiratin jeung saban-saban dosa gede. Maka dosa tersebut dosa kecil dan dosa besar akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya alim mali innal malaikata satune malaikat iku yastaghfiruna mangmentakeun hampura ya malaikat lil insani pikeun jalma madama salagi langgeng ya si insan iku ala toharotin ing atase suci, artinya punya wudu tidak punya hadas. Iku ala toharotin atase suci tegas sama tegaduh hadas. Walam yuhdis yang teu hadas ya si jalmi. Jadi ketika kita dalam keadaan suci, maka kita akan didoakan oleh para malaikat, sehingga dianjurkan kita melanggengkan punya wudu. Ya alimam aliman sasajami man ari sajami itu iktasala adu si jami iku iktasala adu si jami yaumal jumat apa jumat ghafara mangka bakal ngahampura sapa Allahu Gusti Allah lahu kaeta si man maing dosa-dosa alit baina jum'ati di antara jum'ah nu eta ilal jum'ati nepikeun ka Jumat anu hareupna wa ja'ala jeung bakal ngajadikeun Gusti Allah dzalika ing itu adus poe Jumaah. Adus poe Jumaah bae niatan swasunahan ngajadikeun sawaban ing ganjaran fi qabrihi ing dalam kuburan nasi eman. Wasakulannya ini berat
yaitu zalik ala mizanihi ing atase timbangan amalna yaitu man teh wasakura jeung berat yaitu adus ala mizanihi ing atase timbangan amal si man. Artinya siapa orang yang adus hari Jumat dengan tujuan berangkat Jumat, maka Allah akan mengampuni dosa salat orang tersebut dari Jumat itu dan sampai ke Jumat yang akhir. Juga pahala adus itu akan Allah jadikan nanti sebagai kesenangan untuk orang tersebut di dalam kuburnya. Juga banyak adus tersebut bisa memberatkan mizan nanti ketika ditimbang amal bagus dan amal jelek. Nanti pahala adus hari Jumat akan ditempatkan di tempat timbangan amal bagus. Iya alim ali alaikan tepi anjeun bisiwaki kalawan nyusur papihi mangka ikut tep indam nyusur arba'atu wa ishruna ari 24 fadilatan apane kaunggulan fiddini di urusan agama wal badani sareng urusan badan. Jadi Rasul bersabda wasiat, "Ali, hendaknya engkau jangan sampai meninggalkan siwak nyusur karena dalam nyusur ada 24 fadilah baik urusan agama maupun urusan badan." Ya alim Ali alaikan tepi anjeun bis sholati kalawan ngalakonan salat fi auqatiha dina pirang-pirang waktuna salat fa innaha kana satuane salat dina pirang-pirang waktuna salat dina pirang-pirang waktuna eta rasul kulli fadilatin pokok sakabeh kaunggulan. Jadi Rasulullah sabda, Imam Ali hendaklah untuk melakukan fi auqat dalam pirang-pirang waktu salat karena dalam waktu itu adalah pokoknya segala keunggulan. Wasana mukul ibadatin jeung jadi puncakna saban-saban ibadah. Ya alim Ali tamanna ngarep-ngarep sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihi salam ayyakuna kana mentaya malaikat Jibril iku min bani Adama ti golongan Bani Adam lisabil khisalin karena ya 7 pirang-pirang perkara. Dan dawan kan Imam Ali, Jibril pun ingin sekali menjadi Bani Adam karena tergiur kabita ku 7 pirang-pirang perkara. Sekedik pada santinya adik nyontohan ya. Muntah di orang pangaosan, di hitana, nikahkeun. Rojaban meludan dina pangaosan sasihan saminggonan kanu nembean nu ngarawitan di anu ibtidah keneh lamun urangna bingung kedah mikiran makalah mikiran kanggo ceramah teh misalna entos tong bingung-bingung cenah kita ieu nyaurna ki engke nanti di podiumna teh sanes mukadimah biasa penghormatan pasti harus kieu salajengna di pangaosan khitanan atau di pangaosan meludan di pangaosan rajaban misalna abdi bade ngajengkeun hiji hadis dawa Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu dihaturkeun ku Imam Ali bin Abi Thalib karomajah anu unggalna sapertos kieu kita ngaos bismillahirrahmanirrahim ya Ali yuhai Imam Ali tamanna ngarep-ngarep sapa Jibril malaikat Jibril ayyakuna kana minta Jibril iku min bani Adam saking Bani Adam disab'il khisalin karena kabiteun ku 7 pirang-pirang perkara. Terus kitu terangkeun sakedik janten Kang Rasul ngadawuh ka Imam Ali Jibril ge hoyongeun janten jalmi, hoyongeun janten Bani Adam karena anjeunna kapincut ku ganjaran 7 pirang-pirang perkara.
Kitu carana terangkeun teras deui ka handap. Eta cara di urang diulang pangaosan ari urang teh atan siap kanggo makalah, kanggo ceramah sapertos anu Gusti hei. Tos bae gambil canda kitabna. Naon tujuh teh as-shalawatil khamsi tegesna hiji pirang-pirang salat anu 5 ma'al imami serta imam. Ceramah mah terangkeun tang fadilah berjamaah. Ji kabiteun ku salat anu 5 bari berjamaah. Nomor kedua wa mujalasatil ulama'i jeung arejengan calik sareng para ulama. Terangkeun ku urang tang ulama tentang hadir di majelis ilmu. Wa iyadatil maridi jeung nomor katilu ganjaran ngalayan jalma anu gering. Nu kaopat wa tasyi'il janazati sareng nomor kaopat kapincut ku ganjaran ngiringkeun pasaran. Maksud ngiringkeun pasaran teh mengantar jenazah ke tempat ke makam, ke makbaroh. Itu namanya tasyi'il janazah, nganterkeun mayit dina pasaran ka makbaroh gitu. Lajeng wasak yilma'i jeung nomor kalimana kabita ku ganjaran ngocorkeun cai, ngabenerkeun susukan, ngadamel terowongan kanggo cai ke di alam mangpaat ku umum. Wasulhi jeung nomor kagenap ngadameikeun bainal isnaini di antara dua jalmi. Wasulhi jeung nomor kagenap ngadameikeun bainal isnaini antara dua jalma, artinya mendamaikan orang yang sedang bertengkar, orang yang sedang bermusuhan, itu besar sekali pahalanya. Nomor ketujuh wa ikramil jari jeung ngamuliakeun tatangga. Wal yatimi jeung ngamuliakeun budak yatim. Fahris mangka kasemsem anjeun ala zalika ing atase 7 amalan tadi. Ala zalika ing atase 7 amalan tadi. Nah, eta jadi para santri nya kitu carana pami urang pangaosan terus urang masih keneh santi enggak teu acan biasa tampil tos tong isin-isin tong mundur. Etang-etang latihan canda kitabna kantun diaos engke terangkeun hati-hati asa. Insyaallah hadis nu ge cekap kanggo satengah jamun mah. Selang-selang ku aosan sholawat, selang-selang ku kisah sareng sajabina tiasa mangga. Aosan ayeuna cekap sakieu heula kateraseun insyaallah mugi barokah sareng manfaat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.